Bismillahirrahmanirrahim. Babul munada utawi iki kubab kang tetep ing dalem mertelakeun munada. Al munada utawi munada iku khamsatu anwa'in, 5 pira-pira warna. Al mufradul alamu sawiji munada mufrad alam. Wan nakiratu lan munada nakira al maksudatu kang den maksud. Wan nakiratu lan munada nakira ghairul maksudati kang ora den maksud. Wal mudhofu lan munada mudhof. Wal musyabbahu lan munada kang nyarupaan bil mudhofi kalawan mudhof. Fa ammal mufradul alamu mangkana pon utawi munada mufrad alam. Wa nakiratul maksudatu lan munada nakirah maksudah iku fayubnayani mangka den mabniakeun karone mufrad alam lan nakirah maksudah. Alat dhammi ing atase dhammah min ghairi tanwinin saking ora nono tanwin. Nawiya Zaidu yaikum pamane lapad ya Zaidu hei Zaid. Wa ya rajulu lan lapad ya rajulu manane hei wong lanang. Wa salasatu lan utawi kang telu al baqiyatu kang kari iku mansubatun kang den nasobakeun la ghairu ora liyane mansubah. Babul munada ari ieu bab teh bade mertelakeun munada. Ye munada teh nomor kasalapan tina reng-rengan isi mansubat. Ari munada teh naon? Munada teh nu digero, nu diundang, nu dipanggil. Eta teh disebutna munada. Sabara hiji ari munada, al munada ari munada teh khamsatun khamsatu anwa'in aya 5 rupa. Jadi munada teh aya 5 rupa. Al mufradul alamu hiji munada mufrad alam. Nu dimaksud munada mufrad alam teh, nu dimaksud mufrad teh ma laisa mudhofan wala syabihan bil mudhof. Nyaeta munada anu sanes mudhof sanes syibeh mudhof seperti lapad Zaidun Amrun eta teh munada mufrad alam. Ya Zaidu ya Amru eta munada mufrad alam. Wa nakiratul maksudatu kadua munada nakira maksudah. Jadi kalimah anu didamel munada nate isim nakirah tapi dimaksud. Seperti lafad rajulun imro'atun, lamun dikarepkeun ku kecap rajulun imro'atun teh jalma anu tangtu. Seperti cek urang kaki Zaid ya rajulu tangtu ngageruan ki Zaid. Eta disebutna munada nakirah maksudah. Wan nakiratu ghairul maksudati sareng munada nakirah ghair maksudah. Ari munada nakirah ghair maksudah mah lafad nu jadi munada nate isim nakirah bari teu dimaksud. Seperti lafad rajulun idza urida bihi rajulun ghairu muayyanin, di mana dimaksud ku kecap rajul teh lalaki anu teu tangtu. Artina mah kasaha wae nu kasebut lalaki. Ka qaulil a'ma seperti cek ucapan jalma nu lolong. Panu lolong mah teu apaleun ka hiji-hijina da teu katingalieun. Cek nu lolong teh ya rajulan khud biadi. Hei pameget pangnyepengeun panangan abdi. Pangnuyunkeun abdi cek nu lolong teh eta si jalma nu lolong nyebutkeun ya rajulan teh teu tangtu kasasaha. Naon sababna? Sabab eta nu lolong teu apaleun saha anu digorowan ku anjeunna.
itu teh apaleun ngagorowan saha-sahana. Nu penting ngaran, nu penting mah lalaki nu digorowanana. Cara model ngagorowan kieu, mang santri eta teh nakira gue maksudah. Saha wae nu ngarumasakeun jadi santri kagero ku eta panggero. Jadi kudu nyampeurkeun. Saha wae nu uping nyampeurkeun. Namun di gorowanana teu make ngaran. Mang santri ka kuping tah kumang eta teh, kumang Suhandi nyampeurkeun. Ka kuping ayeuna kumang Karim nyampeurkeun. Sabab kecap mang santri mah umum ka setiap santri. Mun ka kuping tapi teu nyampeurkeun berarti teu ngarumasakeun jadi santri. Eta teh nakira goer maksudah. Tapi lamun kieu mah katingali aya Mang Karim di belah pentas teh ditu teh katingali. Mang ka dieu. Nah eta mah nakira maksudah. Sabab puguh nu digerokna teh Mang Karim sanajan teu disebutkeun Mang Karim ka dieu teu kitu. Disebutna teh Mang we ka dieu gitu. Tah eta teh nakira maksudah. Ngan lamun Mang santri teu katingali da dikarobong digerowan ti dieu. Mang santri ka dieu. Tah eta mah saha wae nu nguping berarti kagero ku eta panggero. Eta mah nakira goer maksudah. Atau cara ce santri ce ka dieu ce. Bari ce santrina teu katingali. Tah eta teh nakira goer maksudah. Lamun katingali si A si B na misalna nu digorowan teh si ece teh si ece A. Ce ka dieu. Nah nakira maksudah eta mah. Umum tapi dimaksud gitu. Pan kecap amang teh umum, kecap mang santri teh umum tapi dimaksud. Kanu tangtu model nyebutkeun mang ka dieu ka Mang Karim berarti teh nakira maksudah. Wal mudhofu sareng munada mudhof. Ari munada mudhof mah kalimah anu jadi munadana teh diidhofatkeun. Seperti mana? Seperti gulamu Zaidin, ya gulama Zaidin, ya Rasulullahi atau ya Rasulullah, ya Rasulullahi. Ta Rasulullah teh munada mudhof. Sabab Rasulullah diidhofatkeun kana lafaz Allahi gitu munada mudhof. Aya munada syibeh mudhof seperti ya tali'an jabalan. Nu disebutkan munada syibeh mudhof teh jadi eta kalimat teh amal kana kalimah nu sabadana si munada teh. Model ya tali'an amal nganasobkeun kana lafaz jabalan. Jadi saliwat mah jiga idhofat tali'an kana jabalan teh padahal henteu. Qauluhu al munada khamsatun. Jadi pikeun ari munada eta aya 5 rupa. Jadi pikeun ari munada eta aya 5 rupa. Hiji munada mufrad alam. Nyaeta munada anu sanes mudhof oge sanes syibeh mudhof. Seperti lafaz Zaidun sareng lafaz Amrun. Seperti lafaz Zaidun sareng lafaz Amrun. Dua munada nakiroh maqsudah. Seperti lafaz rajulun sareng imro'atun. Lamun dikarepkeun ku lafaz rajulun sareng lafaz imro'atun teh jalma anu tangtu. Jalma anu tangtu seperti ceuk urang kaki jahit.
seperti ceuk urang kaki jahit ya rojulu, ya rojulu. Ta eta munada nakiroh maksudah. Ta eta munada nakiroh maksudah. Tilu munada nakiroh goer maksudah. Tilu munada nakiroh goer maksudah seperti lafad rojulun. Lamun dikarepkeun ku lafad rojul teh, lamun dikarepkeun ku lafad rojul teh jalma anu henteu tangtu, jalma anu henteu tangtu. Seperti ceuk jalma lolong, seperti ceuk jalma lolong ya rojulan khud biyadi. Hei lalaki sahabae, hei lalaki sahabae, pang nyekelkeun leungeun kuring, pang nyekelkeun leungeun kuring. Opat munada mudof. Nyaeta munada nu dipasang ku kalimah nu diidopatkeun. Nyata munada nu dipasang ku kalimah nu diidopatkeun. Contoh ya gulama zaidin, ya gulama zaidin, atawa ya rasulallahi. 5 munada sibeh mudof. Nyata kalimah nu jadi munada teh amal kana sabadana. Nyata kalimah nu jadi munada teh amal kana kalimah sabadana. Ima nganasabkeun seperti ya tolian jabalan. Wa ima ngarofakeun, wa ima ngajeerkeun. Wan fa'amal mufradul alamu, mangka anapon ari munada mufrad alam, wan nakiratul maksudatu sareng munada nakira maksudah, eta fayu benayani mangka kedah dimabnikeun duanana ala dhammi kana domah min ghairi tanwinin bari tong ditanwinan. Seperti mana nawiya zaidu, contoh munada mufrad alam, hei zaid. Ya rajulu, contoh munada nakirah maksudah. Tapi mabnikeun kana domah teh lamun mufrad, lamun tasniyah mabnikeun we kana nun kana alif nya aya tasniyah mah. Mun ayeuna jama mabnikeun kana wawu. Jadi mabnikeun kana alamat rofa, alamat rofa'na. Lamun alamat rofa'na ku alif berarti mabni kana alif. Lamun alamat rofa'na ku wawu dimabnikeun kana wawu. Wal musanna yubna alal alifi wa jam'ul mudzakkari salimu yubn wa jam'ul mudzakkari salimu yubna alal wawi. Lamun isim tasniyah mabnikeun kana alif, lamun jama mudzakkar salim mabnikeun kana wawu. Seperti mana ya zaidani. Nah ya zaidani teh lapan zaidani eta teh mabni naon dimabnikeun kana alif.
mabni dimabnikeun kana alif mahal nasab jadi munada. Ya Zaiduna dimabnikeun kana wawu mahal nasab jadi munada. Jadi alhasil saknyana hiji-hijina munada imam munada mufrad alam wa imam munada nakirah maksudah eta dimabnikeun kana alamat rofa'na. Jadi macana munada mufrad alam sareng munada nakirah maksudah eta kedah mabni. Lamun mufrad mabni dhammah, lamun tasniyah mabni alif, lamun jamak mabni waw. Qauluhu fa'ammal mufradul alam. Jadi pikeun ari hukuman munada mufrad alam sareng munada nakirah maksudah. Syarat munada nakirah maksudah eta kedah dimabnikeun kana domah lamun mufrad. Contoh ya Zaidu ya rajulu. Lamun tasniyah mabnikeun kana alif. Lamun tasniyah mabnikeun kana alif. Contoh ya Zaidani. Lamun jamak mabnikeun kana wawu. Contoh ya Zaiduna. Lempeng nama munada mufrad alam sareng munada nakirah maksudah teh. Munada mufrad alam sareng munada nakirah maksudah teh kedah dimabnikeun kana alamat rofa'na. Kedah dimabnikeun kana alamat rofa'na. Lamun rofa ku domah mabnikeun kana domah. Lamun rofa ku alif mabnikeun kana alif. Lamun rofa ku wawu mabnikeun kana wawu. Wan nakirat wasalasatul baqiyatu ari munada nutilu anu sasesana. Wasalasatul baqiyatu ari munada anu tilu anu sasesana. Mana anu sasesana teh? Munada nakirah ghair maksudah, munada mudhof, munada syibeh mudhof. Eta mansubatun kedah dibaca nasab la ghairu tilunan lian ti nasab. Jadi munada nu tilu mah eta mah baca nasab. Hiji munada nakirah ghair maksudah, contoh ya rajulan khud biyadi. Dua munada mudhof ya gulama zaidin. Ya Rasulullah ya abdallah ya amatallah. Jadi untuk ya Rasulullah tapi ya Rasulullah ya Habiballah ya Nabi ya Allah. Ulah ya Habibullah ulah ya Rasulullah. Nasabkeun katilu munada syibeh mudhof seperti ya tolian jabalan. Nah, kata sadayana dibaca nasab. Qauluhu wassalasatul baqiyah. Jadi pikeun munada nu tilu nyaeta munada nakirah ghair maksudah sareng munada mudhof sareng munada syibeh mudhof eta kedah dinasobkeun. Contoh munada nakirah ghair maksudah. Contoh munada nakirah ghair maksudah ya rajulan khud biyadi.
Contoh munada mudhof, ya gulama Zaidin, atau ya Rasulallahi. Contoh munada syibe mudhof, ya toli'an jabalan, ya toli'an jabalan. Babul